Heueuh pan kadeweka ngomongna beda deui euy wa. Ku aing mah diteangkeun. Aing teh geunah disebut anak oa. Aing teh salah nanaon. Aing teh geunah aing nyeri hate euy disebut monkey ku manehna piraku sungut teh dicocokan tai ku dewek. Ku dewek ngurusanna bisa panjang ieu teh. Wajar lamun dewek ngamek. Dihakan ka dewek macam-macam malah. Jauh-jauh dewek ti Jantra, niat baik aing apel, aing kalah diusir, malahan maka budak dewek ge ngahina Bagong. Kos cadu. Alus rupa goreng hate ta awewe teh euy dewek teh geunah ngerasa terhina. Teuing karena bebentukan dewek model kieu parah pisan sugan ah tutupan atuh era dewek ah. Ajenting nutupan beungeut we lah geus kieu mah kagok da kepalang edan. Sugan geus ditutupan kieu mah berubah bentuk we jadi liang tai can jadi lah Bagong teh. Najis, najis. Sia di awewe-awewe make ngilu lah. Mantau ka itu sia ge deh. Bangsat.